Hatur nuhun tos klik video ieu. Jeung tong hilap lamun anjeun nonton video ieu, tong hilap subscribe, like, komen. Sampurasun orang Sunda. Hatur nuhun, wilujeng nonton. Oh, Di mana maneh, Peb? Biasa di masjid. So anak soleh maneh. Kurang serius ye. Maneh di mana? Keur di imah jeung si Ega. So mendesak jiga ambulan. Yang geus tuh Peb, urang kadinya ayeuna. Aya naon Peb si eta si Eman? Tah apa gesak-geresuk? Cenah mah ngomongna rek ka dieu si Eman. Oh, rek ka dieu. Nyaho tuh geus kembali lah. Eh, kunaon euy? Weh, biasa ngopi. Ega, Ngopi atuh. Peb. Aduh. Diuk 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 diuk. Oke, siap. Diuk lah diuk. Duh, halus euy. Naon anu alus? Iya, henteu urang keur ningali video komedi lulucon. Halus euy. Ye, ga, Peb. Urang boga ide cemerlang ye. Ah, ide naon? Paling jualan bonteng juga kamari. Oh, paling jualan bonteng maneh mah. Kacau. Ah lah, yang lain jualan bonteng. Ieu mah leuwih keren, mantap, jeung lebih ngaguncang dunia, men. Wae rek kira sadarna. Sia jiga nu. Geun heueuh wae. Oh, Kumaha urang jadi YouTuber ga, Peb? YouTuber naon? Emangnya gampang jadi YouTuber? Oh, iya si Eman. Emang namanya boga konten naon, Man? Heuh, urang nyieun film naon ye? Kumaha mun film 18 tahun kaluhur, Man? Pasti loba nu lalajo. Wah, parah ieu maneh Peb, otak mesum wae. Ieu deui maneh man. Emang nambah bari nyieun film teh? Peralatan ge euweuh harese. Yo, mending nyieun film pendek we. Tuh jiga konten komedi lulucon nyaho teu maneh. Bung ah, nyieun video kos kitu mah rese. Mending nyieun video tutorial babari. Maneh mah nyerah gitu Peb. Nyieun film pendek naon hesena? Kan urang serba terbatas. Mana awewena, mana ituna, mana aktorna, mana ieuna. Urang nu boga ide, kunaon maraneh nyalahkeun ka urang? Tarasik ah maneh mah. Maneh sih Peb, lamun babaturan boga ide teh, jiga tuh hargaan. Nya, nya, urang minta hampura, Man. Heueuh lah hayu. Urang boga kamera mah kalem. Yang geus tuh hayu, urang geus sabar ye. Maneh jadi kameramena, Peb? Maneh nu bagian action ga? Hayu man, hayu lah. Heueuh lah, hayu atuh. Halo guys, bertemu lagi dengan saya. Cut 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 ah. Ah, mana man main hello guys wae. Dagoan atuh aba-aba ti urang. Nyaho da urang mah. Heuh, maaf maaf, urang terlalu semangat. Ayo urang balikan nih, balikan nih. Kamera action. Halo guys, bertemu lagi dengan saya. Ah, mana gak? Yo, kamera action wae roll Oh, parah sih Ega. Oh tuh maaf maaf, ayo balikan deui ulang. Atuh sok. Roll action. Halo guys, kembali lagi dengan saya Eman di channel tutorial cara menggunakan hijab yang baik dan benar. Kelak-kelaman. Nah, iya aya hijab-hijab sagala. Apanan maneh lalaki, Man? Maneh make hijab? Aneh maneh mah man, urang jadi sieun ulin jeung maneh. Emang urang lalaki naon gak? Segala sieun maneh mah. Geus ayo maaf maaf balikan deui balikan deui. Kamera roll action. Eh, kela ieu tang kepencet tombol startna. Ah, dasar maneh Pep, kurang cabok oge ye.